sana ya budak harus diatur sabulan ke mending reheki ya lembur pas makan baik woy rup-rup gak stager tak segering gak? Enggak lah, enggak sehat yang tubuh kuat deh kau Rima. Oh, aku ratu. Cuman nah gantian ya duit aing nu kamari teh. Duit naon, Tip? Duit naon, Dwi? Duit aing nu kamari sia yang dibelikeun obat teh. Ih, obat nagi eueuh. Pan si Benjon teu belikeun obat, kalah dipake ngajajanan si Mumu duit sia mah. Honya. Tip, si Benjo tuh. Minta ganti bae ka si Benjo. Wah. Woi, cinta mang. Kadis ya. Naon? Ulah aya naon? Gantian duit aing kemari. Embung aing, orang aing daging tegebugan ku sia. Atuh mantak digebugan, jasiana balon, duit aing menjajankeun bae. Nyaho, parah sia mah Jo. Geus kiraan gantian, amun tadi gantian dikempesan sia ku aing awak sia. Geus kiraan. Nyaho, ku kebel. Itu sasi bikal, mani geulis tuh. Mana? Woi, jenta mang, haram dia ada sini ku aing. Bek, udah bek. Aduh, gelap amat yang gak kebon. Wow, dompet saya tak. Etasya, meni baler. Aduh, kos bibir janda. Tapi iya dompet saya. Alah, bodoh ting. Imang geus milik aing. Milik jelema soleh. I love you. Bolon, kenyawan aing tadi yuk. Aduh mah, aing boga duit mah. Kulak bae ngegantian ke si Tompel. Dompet saya. Eta sia. Kejar aing mah, aya duitan gitu. Jadi mah dompet isina wapak doang. Ima dompet dukun berenandak. Tapi lumayan sih lah, dompet mah bagus. Lumayan. Wow, itu si Mumu ngagesan badak. Mending ngurung kos nian. Mumu. Sahanya? Tasya, kira aku tuh kenalmu. Sahanya, poho aing. Aduh, iya Memet, kira aku tuh nyawa jawar di lebur iya mu. Oh, Memet, inget aing. Ulah poho, ingetkan ngeran aing. Bising di lembur isi, anu ngeganggu, sebutkan pe ngeran aing. Emang kemana Bemet tuh karek ngeles sih? Gawe lah. Oh, gawe di mana? Gawe di Jakarta lah. Gawe naon? Gawe di kantor. Beuh, jaheueuh. Heh, Met, hirup kene sih ya. Sembarangan sih aing ngomong. Atuh hirup kene lah. Pajar teh geus setuju, naing mah. Jauh nongol-nongol. Gawe batur mah di Jakarta, Min. Gawe. Gawe naon sih ya? Biasalah, di kantor, Min. Bagian naon sih, Met? Bagian kebersihan, Mu. Bagian kebersihan. Orang nyapu meureun sih sama Met. Nyapu, ngepel, kadang mah ngabisan WC segala. Eta sih ya. Lah gabe gawe di kantor. Orang kan mah ngabisan WC. Kunaan gitu. Yang penting mah gawe di kantor, di jero gedung jeung halal. Hola, sabodo sia. Nges hebet, urang ngabaso. Emang sia boga duit ngajak aing ngabaso? Kela. Tadi pandang aing sia nyebut Bebep ka si Mumin. Wah, tanyahun. Katinggalin berita, Beb. Aing jeung si Mumu geus jadian. Makanya sia ulah macem-macem ka aing Bebep aing. Kira aku, terpercaya aing. Waduh, kasih tahu Beb, lamun urang geus jadian. Heeh, Met, aing geus jadiannya si Amin. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Menang di mana sih Amin dukunna? Bisaan sia, bejan aing ge. Eta sia. Aing mah alami teu pake dukun-dukunan. Kadeuleu meureun beungeut aing ka si Rizki Harun. Hebat urang ngabaso.
Si lencau banget kos kadal ge. Milikna bagus banget. Ler, gua. Kemana sih Eta Jinto Mang? Haram aja ada doangan. Tenyaho, capek ngerti pelumbatan Pak ya? Oh capek, aduh. Juga ya mana? Aduh, aduh hei nggak lulus. Pan bulat tapi kencang lompat nak. Badar-badar, paling siate dari ya. Siapa kemana bae, Met? Gawe lah, aing mah. Gawe. Gawe naon, Met? Ajakan aingnya. Bosen aing di lembur bae. Lah, siapa ulah gak ke kota, Bek? Jagaan bae lembur, bisik aing gotong di lembur urang. Eta siapa? Met, atuh telaktir kami kaya balik ke wema. Ih, oh, Met. Ayang naon siapa? Aing mah aing kopi, mah. Aing mah aing baso bae, Met. Aduh, kok situ doang hayang nak? Murah amat. Oh, tuhin, Matt. Panggas, Malia. Asik. Waduh, udah bertaing langit, tak? Wah, langit udah bertaing. Langit? Langit? Masa? Nah, meren mati, mah. Oh, meren mat. Oh, gitunya. Enggak, coba tengah dulu, kadi itu kayak, mah. Panggas, ayo baik gilanya. Oh, itu. Tadi dia sih, nyak. Masih. Oh, wah. Kebal-kebal sih, nyak. Tuh, wah, tuh. Nggak kemarahan, Sariah. Dih, aing nanya, Min. Lain dijawab. Oh, saya nanya. Kirain aing hamu, ay. Eh, Tasyak. Itu dompet saya, asa kenal, aing. Ih, nang, siak. Dompet aing, mah. Nang, nimu di situ. Coba nilu. Ya iya mah dompet nu tadi ku aing kapanggi di ranjang terus ku aing dipiceun. Jadi pulung meureun ku sia. Kajeun lah lumayan bagus kayaknya dompetna. Oh geus cokot dompetna aing mah tau butuh, butuhna ge. Duitna. Min, duit sia loba amat eta. Beuh, loba duit tah Min. Matan ka jual dangdeur tah. Ih, lain lah, pugu menang manggi di dompet eta. Bener sih, Min. Bagi-bagi atuh. Ngeuna amat sia. Hebat urang ngaborong baso puas-puaskeun. Sancan sia utah mah moal dieureunan. Leuleuk si Leucau. Beruntung amat eta milikna si Leucau. Kajenting rupana goreng patut ke. Ari milikna mah bagus bae. Neh. Eh, tip-tip. Si Leucau udah kemana meureun? Waduh, iya jomblo sabun ndak nan meureun di dareu lain mah hareh di mah ngarusak pemandangan lembur bae. Eh tas ya ngarusak pemandangan lembur cenah. Lah mau seret bae sih lu coba ngomongna. Atuh mah ndak nan coba di dieu. Jajan henteu, ngopi henteu. Uyuhan tadi ngomong lalir ge. Lah, lu cau laga ngomong ke kami teu ngopi teu jajan. Kabogos ya ge teu di jajanan ku sia. Nyaho. Ya demo, uyan raek bubukan jeung jelema kos kitu, seberapa harga sih ya? Wah, wah, enggak nyahuan. Kasih tahu beb, orang nak ke mana kuari? Eh, kami mana ke baso atuh, Nyamin? Geus geuning deuk ngebaso cenah. Bukan duit di mana sih heula cau? Palingan deuk meuli kuahna doang tip judi kejoan. Eta sia sembarangan. Sia nyaho teh ieu naon? Min. Loba duitnya sih ya, traktir kami atuh, kami gak hanya ngebaso. Kumaya beb, runtah lembur balikin ulah. Sapa dosi ya Min? Bisa deh amat banget-banget dah. Lu semua liah, mumpung hati yang kelempang. Bener Min. Haa, siya tompel, hayang buong. Hayang bae aja dibalikin mah. Hong, gak segera mereka dito, melipat bungkus. Anang ganti dia, kembalinya udah di kantongan sih ya. Oke Min, tip ayo. Siapa kali itu meli sorangan? Enggak, segera kali itu duaan. Ainak berkocin hula tidi ulang ngeganggu ain. Enggak segera kali dari itu. Yuk lah beb. Wah, kayaknya dompet aing tuh.
Eh, Haji Tombang, deket aing saya, main cokot-cokot bae, aing maniangan, be. Nah, si Met, aing mau menang nimo ya, ta. Oh, hidup itu aing, etas ya, sekit doang sih duit aing. Ya, tamu duit aing, Met. Duitnya kumaha, duit aing kemana ya, berem, tuh ngerti yang ilma. Menang aing gawe capek-capek, pos ngesang kabol bool. Eh, Met, duit si Amang dicokot si Hilid Cau, soalnya anu magi dompet sih ya, etas si Hilid Cau nu pertama, nak. Oh bener sih, lo ngebohong kaeng. Oh Met, sumpah, dek betus awak kaeng lamun aing ngebohong mah. Ada menjada sih jauh, dia dimana zaman eta? Tadi emak kadi itu tuh jeng si Momo, neka baso cena. Waduh, pake duit aing bener neta ngebaso na. Tuh lah, pasti. Lo asalnya susul. Eta sih ya, pusnya pola anak kucing bay. Dia kan duteng dah. Oke deh, lamun duteng isa pange, ke arah kone bacon. Ayo. Min, lo ga duit mah coba atuh ajak aing jalan-jalan ke ka kota. Lah, syaloba laga, budak leuweung hayang jalan-jalan ka kota. Aya naon kitu di kota? Atuh urang ka mall, Min, kali-kali. Mung aing sieun ka mall mah. Sieun kunaon? Ulin ka mall si sieun. Sieun naek eta tah. Naon sih ngaranna tah? Tara aja nu bisa leumpang teh ya. Duh, aing kudu sundusun teuing boga ka bogo. Eta ngaranna eskalator, Min, tangga jalan lentar aja. Homeureun eta ngaranna. Ih, mung aing mung naek eta. Ih, sieun sini musruk. Kok ayah-ayah baik tinggalin cek doang ke? Ayang nonton bioskop, Min. Eta sia, budak lembur yang nilai-nilai bioskop. Nilai tancap bengke di lapangan malam minggu. Dih, oga ayang lah. Sima pelit, kakak bogoge kutahinnya nengken tea sakit ukit bago duit. Eh, Beb, lain ku pelit. Daripada duit dihamur-hamur pake nilai bioskop di mall, mending ditabung kun jeng alamar siang ke. Atuh nabung mah nabung, coba sekali-kali. Senangkan Kak Bogo ulang ajak na ulang di lembur, bae butek pikiran ge. Heh, Beb, pikiran si Amung butek mah, lobakeun sholat, lain ulin ka mall, lobakeun sujud ka Allah. Insya Allah, hate jeng pikiran, tenang jeng damai, moal butek. Sia kunaon, Min? Teu panas, ja. Emang teu panas, aing mah, cager, teu gering. Tumben, omongan saya lempeng, kos Ustad. Di kemana sih Jin Tomang? Gantian sih duit aing. Ke kemari teh kemana sih ya? Sip, bangun tip. Duit aing ku si Memet tuh. Bener Met, duit si eta ku si ya. Iya segi doang. Ada kan duit aing? Kau dengelan, masalah duit aing ewe ya. Cuma ada peta doang. Ku si Lecau cari cokot duit aing. Lecau? Kok bisa? Oh tadi main nak cenah nih budak peta aing. Budak peta mah dipicel, duit mah dicokot. Oh bener. Eh tip, berarti si Hilid Cau yuk beli baso pakai duit si Memet murinnya kayak gitu mah? Bisa jadi. Ya holam, si Hilid Cau beli baso. Oh Met, kami diterapir kemana ya? Waduh, itu beres. Iya kan? Eta kemana yang lain? Oh Met. Iya kan, di mana si Hilid Cau? Jadi itu Met. Gak, sayo tiangkan. Met, tapi yang mentanya, eta baso pulang beli kan? Bro. Oh tenang, beli si pulang bungkus ya. Opat Met. Pas, kayak gitu bajeng urang tiluan. Jeung urang opatan meureun Met, ya baso nage opat bungkus. Naon sia, jatah aing mah 2 bungkus sorangan. 2 bungkus dia jeung si Latif sirep beureup. Sia meun batur aing. Nyaho, batur kami lain sia. Geus ka ditu mabur sia. Ayo, mabur. Tunggu, tunggu, tunggu. Kalunya. Sinekeun. Nyung beuli baso ka mana meureun geus lapar deui. Tuh, di lemana? Eh, Lecau, masa duit aing, dieukeun. Nan sia, aing nyokot duit henteu. Hei, sia boga duit yang menang nimu kan eta? Ih, cep sa sia. Alah, setengah aku sia. Tak si Benjo ge sia nimu dompet aing. Yo, kos ieu kan dompetna. Bohong si Benjo mah, aing mah temang di dompet kos kitu. Bohong, Met. Geus geledah bae cokot duitna. Geus geraan, Met, geraan, geledah. Oh. Tah, iya duit aing mah. Min, di basura kumaha? Baso naon? Ima baso aing. Beunah make duit aing. Nyaho? Met, benta iki Met, sing aing bebep aing. Karunya ih. Ngeuna amat atuh bolehkeun ku sia. Oh, duit aing Met. Makana Min, ai teh gablek duit ulah sosoan loba laga yang boga kebogo. Bener be. Geus mu piceun boga lalaki kos kitu mah. Hooh, piceun kecai kena bobogohan teh jembay awak. Cocok. Geus aya Met, lapar aing. Ayo. Cianya kemana Beb? Balik lah. Kok balik sih Beb? Nek naon ti dia, dia baso nage eueuh. Jula mun siap balik, aing dia nek naon. Atuh sia ge balik lah jangan gesang-gesang. Eh hooh. Tong geus lah. Dadah. Tongguan Beb.